Sahur Sayyid Ka'bul Akhbar anjeunna teh seorang tabi'in kawit nama ti negeri Yaman ngajug-jug ka negeri Mekah ka Madinah anjeunna bumen-bumen di Madinah linggih di Madinah jadi urang Madinah di zaman Khalifah Zaid Sayyid Umar anjeunna iman ka Allah iman ka Rasulullah namung henteu kantos pendak sareng Gusti Rasul janten anjeunna sane sahabat kalebetna teh kagolongan tabi'in ulama tabi'in saur anjeunna dina waktos Allah Subhanahu wa taala ngarepkeun kana bade ngadamel kana ieu alam semesta jagat raya langit bumi katut sadayana pangeusina ngadamel kana sagala-gala ngadamel kana sagala rupa maka Allah nyandak tina nurna sebahagian lajeng Allah ngadawuh kana eta nur saur Allah kuni Muhammada kudu aya anjeun janten Muhammad maka eta nur teh mancur kaluhur ibarat tihang caangna semakin terang benderang nepi ka tembus kana hahalang kapoekan teu aya perkawis anu poek sadayana caang langsung eta nur sujud ka Allah Subhanahu wa taala oge eta nur nyarios saur eta nur alhamdulillah begitu dicipta langsung nyarios alhamdulillah langsung muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala karena didamel ku Allah eta geus ngarupakeun kanikmatan anu puhara naonna nikmatna leres nikmat aya nikmat diayakeun ku Allah luar biasa nikmat ijan eta disebutna langsung nur Gusti Rasul maoskeun alhamdulillah maka Allah ngadawuh kana eta nur saur Allah lizalika khalaqtu wa sammaytuka Muhammada minka abdaul khalqa wa ahtamur rusul karena eta pisan kami nyiptakeun anjeun alasanna teh Kangjeng Rasul mah abdan syakuro seorang hamba nu seueur naonna syukurna ka saha ka Allah leres mohon tak urang kudu nulan kudu nyontok nya kudu kitu mohon setiap perkawis anu diciptakeun ku Allah ka urang di urang di lingkungan urang nu bermanfaat keur bararea khususna keur urang kedah dinaon disyukuri leres urang didamel ku Allah urang kedah dinaonan disyukuran alhamdulillah ieu teh liren-liren pan urang hirup teh Allah ngadamel hirup di urang ku urang kedah dinaonan disyukuran Allah ngadamel napas di urang urang tiasa bernaon bernapas setiap naon setiap detik setiap saat urang kedah dinaonan disyukuran minimal syukrun bil lisan maoskeun alhamdulillah barengan jeung naon jeung hate nu paling penting mah nya leres hate urang teh syukuran ka saha Allah tumarima bunga geus dinaon narimakeun nya jantenkeun kabingahan ditarimakeun urang geus didamel ku Allah dipasihan napas ku Allah pasihan denyut naon nadi denyut naon
jantung urang teh dudeg sehingga bisa ngalir darah karena sakujur naon urang badan urang karena otak ulah karena sakujur badan urang kedah disyukuran ieu teh sanajan ayeuna tisaha ti Allah ngarupakeun kan nikmatan nu puhara naonna nikmatna leres ta kahambat eta jantung teh ngompakna teh atanapi dina selang teh aliranna teh aya hambatan naon balukar anu terjadi nya mohon koroner leres ripu detak jantung teu normal riweuh nya urang susah itu mata ieu teh sadayana ku urang kudu dinaon disyukuri urang tiasa bernaon bernapas keluar naon angin lebet naon angin normal teh hebatnya angin teh tiasa keluar tiasa kalembet teras teratur alhamdulillah ngeuna betah leres lamun urang teu bisa asup angin teu bisa keluar naon angin teu bisa bernaon bernapas tong lila-lila 10 poe teh ieu kurang salalawasna kedah dinaon nih disyukuri kanikmatan di Allah anu luar biasa teu bisa dibeli nya teu tiasa dibeli teu tiasa di naon di duitkeun tak ternil tak ternilai kacida bisa naon mahal itu tak ternilai urang kedah disyukuri salalawasna urang syukur ka saha ka Allah asaur Allah lizalika khalaqtu karena eta bisa kami nyiptakeun anjeun wasamaituka Muhammad jeung ngananmian kami ka anjeun kunami Muhammad janten nami Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta tos ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadeacan Allah ngadama kana ieu alam semesta sadeacan ngadama kana ieu jagat raya saur Allah minka abdaul khalq di anjeun kami mula-mula ngadama ka ieu makhluk wa ahtamur rasul sareng nuntungan mungkasi sadayana utusan salajengna eta nur ku Allah dibagi opat eta nur teh bagian kahiji didamel Lauh Mahfud terang Lauh Mahfud bagian kadua ku Allah didamel kolam terang kolam ai Lauh Mahfud teh papan anu diraksa bor nya mohon paranti nyeratkeun takdir Allah nu diserat ku naon ku kolam bagian nu kadua ku Allah didamel kalam bahasa urang kolam geur naonna nuliskeun sadayana keputusan Allah Subhanahu wa taala dina naon Lauh Mahfud lajeng Allah miwarang kana kolam saur Allah ya kolam uktub he kolam sok nulis anjeun bakatiku dahsyat na hitob Allah Subhanahu wa taala kolam teu tiasa nanaon kolam teh bubujeng tiasa nyerat kolam kacida pisan reuasna kacida pisan gentarna kacida pisan keungna kacida pisan sieuna kalintang pisan ajrina ku Allah Subhanahu wa taala lain bisa nulis kolam teh kalakan noroktok nah lain toroktok kolam teh kalakan noroktok ngadegdeg ngageter ngeleper bakating ku dahsyat-dahsyatna hitob di Allah Subhanahu wa taala sadayana kumpul di kolam sieun isin ajri leres mohon
rewaskeun isin nya takdim ka saha ka Allah nu mawi kolang teh lain kalakah bisa nulis di piwarang nyerat ku Allah teh kalakah ngagibrik kolang teh sakumaha ngagibrikna sakumaha lamina alfasana lamina teh 1000 taun kolang teh teu beunang disapi geter ngagib ngagibrik min haibati hitobillahi ta'ala saking hebatna hitob Allah subhanahu wa ta'ala tos 1000 tahun nemek kolam tiasa ngawaler Allah saur kolam teh ma'ak tubuh gusti nyanaon anu kedah diserat wahdi teh saur Allah uktub la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuliskeun ku anjeun lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah derwe kolam langsung harita keneh nyeratkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah janten nu pertama ditulis ku kolam teh sajabat nabis Bismillah oge deui naon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lajeng Allah subhanahu wa ta'ala masihan petunjuk kalawan karepna Allah subhanahu wa ta'ala kana naon kolam sehingga kolam tengah getret teras nyeratkeun sagala-gala segala rupa takdir-takdir Allah dina naon loh mahfud ti antawis nu diserat ku kolam auladu adama lisulbihi man ata allaha adholahul jannah wa man asallaha adholahul jannah umat Nabi Adam didama tina sulbu Nabi Adam nyaeta saha babu hawa lajeng kadieuna mah didamalna teh tina naon nutfah nya mimma ya dafik tina cai anu kicrot mohon sahabat jalma ti umat Nabi Adam anu taat patuh ngagugu ngawaro kasaha ka Allah adwalahul jannah maka Allah bakal ngalebetkeun ka eta jalma ka surga sawalerna waman asallaha adwalahun nar sahabat jalma ti umat Nabi Adam anu maksiat ka Allah anu ngalawan ka Allah anu ngalanggar kana aturan-aturan Allah nu teu ngawaro ka saha ka Allah maka Allah bakal ngalembetkeun kana neraka teras sadayana diseratkeun umat-umat rasul-rasul terdahulu dugika Nabi Isa alaihi salam ummatun nuhin man ata Allah adhalahul jannah wa man asallaha adhalahun nar umat Nabi Nuh. Sahabat jalma ti umat Nabi Nuh nu taat ka Allah, maka Allah bakal ngalebetkeun ka mana? Sahabat jalma ti umat Nabi Nuh anu maksiat ka Allah, maka Allah bakal ngalebetkeun ka eta jalma ka mana? Kana neraka. Lajeng umat Nabi Ibrahim, ummatu Ibrahim, man ata Allah adholahul jannah wa man asallaha adholahul nar umat Nabi Ibrahim sahabat jama ti umat Nabi Ibrahim anu taat patuh ka Allah maka Allah bakal ngalebetkeun ka eta jama ka mana ka surga sahabat jama ti umat Nabi Ibrahim anu maksiat ka Allah maka Allah bakal ngalebetkeun ka eta jama ka mana kana neraka lajeng teras dugika umat Nabi Isa terakhir ummatu Isa
Man ata'a Allaha adkhalahul jannah. Wa man asa Allaha adkhalahun nar. Umat Nabi Isa, sahabat jalma ti umat Nabi Isa nu taat ka Allah, maka Allah bakal ngalebetkeun kaeta jalma ka mana? Ka surga. Sahabat jalma ti umat Nabi Isa anu maksiat ka Allah, maka Allah bakal ngalebetkeun kaeta jalma ka mana? Kana neraka, kana neraka. Lajeng umat Nabi akhir zaman, umat khatamul anbiya wal mursalin, umat panuntung panutup para nabi, para utusan, umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummatu Muhammadin. Man ata'a Allaha adkhalahul jannah. Umat Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat jamati umat Kanjeng Nabi anu taat ka Allah, maka Allah bakal ngalebetkeun kaeta jalma ka mana? Kasur, kasur gak. Wa man asallaha, sahabai jamati umat Gusti Rasul anu maksiat ka Allah, kolam pada nyeratkan adholahun nar. Ku Allah disentak. Saur Allah teh, ya kolamu ta'adab. Hei kolam, kudu sopan aja. Eta luar biasa. Kabedaan umat Gusti Rasul sareng umat-umat Rasul anu sanes, anu sanes. Alhamdulillah, alhamdulillah. Urang jadi umat Gusti asok asok maksiat wae urang teh, asok tomat wae teh. Ngan ari maksiat mah jelas jadi maksiat mah. Eueuh syarat rukunna. Siatunya, pembatalanana, salagi dihaja, lain kapaksa, lersta, te ayam udur, jadi maksiat. Lersta, ari taat ma ibadah, can pararu, can pararuku. Leres. Gitu ta, itu akur ta. Akur ta. Taku kolam badi diserat. Sahabat jalma ti umat Kanjeng Nabi anu maksiat ka Allah rek diserat. Dilebetkeun ka mana? Kana neraka. Kana neraka ku Allah disentak kolam teh. Saur Allah, ya kolamu tak ada. Hei kolam kudu sopan anje. Luar biasa ieu ya, hebat. Bungah teh. Bungah teh. Bungah pikeun pendosa nya. Urang teu sarua sareng umat rasul-rasul anu sejen. Lamun urang kaasup umat rasul-rasul anu sejen lain umat Gusti, Gusti Rasul geus jelas adholahun nah nu maksiat teh. Umat Gusti Rasul mah teu kitu, keputusan Allah teu sami sareng umat rasul-rasul anu sanes. Kolam begitu disentak teh teu cios nyeratkeunana. Tapi geus neteg, begitu geus neteg nyeratkeun kolam teh ngejat, nyengkat deui ngejat teu cios nyeratkeunana bakal tinggu reuas-reuasna. Ada geus neteg teh geus napa bade nyeratkeun ngejat jeung teu tibang titik. Mata kabiasaan tulisan di kolom langit sadunya sok nganggo naon titik. Nganggo naon? Koma. Leres teh? Koma mah dicikiran. Nganggo titik. Koma. Nya. Tetidinya. Asal muasal nate. Nya. Bibit buit nate. Pasoro. Adatun. Fi kulli kolamin layak tubuh illa mashkukon. Mak. Maktuton, maka janten kebiasaan dina tulisan-tulisan di iya aya alenia aya naon tit aya titik leres teh di pasal-pasal alenia baru
nya. Namun geus titik beres ka hituna benten bahasa bahkan benten judul nya. Mentos titik mah beres innalillahi lamun koma mah teu acan. Koma mah kena dicadangna teh ka mana? ICU. Lajeng sahur Allah uktub kudu nuliskeun anjeun kolam ummatun muznibatun wa rabbun ghafur. Umat Gusti Rasul. Umat anu berbuat dosa, anu pajir tukang migawe dosa, muznib pendosa wa rabbun ghafur. Allah lautan ampura. Jelema anu sakumaha gede dosana leres moal ngaleuwihan, moal ngadeukeutan, moal bisa menyaingi karena pangampurana saha. Moal bisa dibandingkan jeung pangampurana saha, pangampurana Allah. Allah mah lautan ampura. Leres? Matakan pikeun para pendosa, tukang doraka, tukang maksiat santai we. Tong riweuh-riweuh. Nya. Jelas ku Allah bakal dihampur syarat daek naona. Itu syarat daek tobatna nya ngeureunanana kana eta dosa panlain ge tobat eta eureun aya teu nyesel ku sabab geus migawe kana eta dosa ari teu kaduhung mah nya ari teu sedih mah ku sabab geus migawe kana eta dosa. Karena asal bisa tobatna, asal daek naonana, tobatna santai aja, tenang. Leres, tokudu risau, urang kedah husnudon kasaha ka Allah. Jelas, dosa urang dinaon, diampura. Asal urang kudu daek naonana, daek tobatna. Ku hayang dihampura ku Allah tobat, teu daek maksiat hantem dituluykeun nah eta mah riweuh. Naon teh eta mah disebutna teh? Tamani teh. Tamani. Tamani. Terang teu tamani teh? Pentas diuningakeun geuninganan tamani teh. Nyaangan naon? Ngadamaran kana ulol. Lolo ngajak ngobrol kanu pir di parawanan kuno palu hari lade ieu mah nya tamani teh ibarat naon nih ngajul bentang gua siwung piit ngendeg-gendeg pasir pacikrak ngalawan merak. Neangan tapak meri di mana? Di leuwi. Neangan tapak soang di mana? Di awang? Di awang-awang. Eta naon? Urang mah kudu naon? Tarot? Tarot sih. Nyak. Kudu tarot sih. Ngaharepkeun kana dihampura ku Allah. Teh bari naon? Bari tobat teureun-eureun Nabi Adam malain dosa tobat lagi 200 tahun. Makanya lain naon? Lain dosa. Urang sakitu pendosa masih kena nyebutkeun dosa ka Nabi Adam. Aneh. Lajeng tina bagian anu katilu ku Allah didamel. Pan tadi teh bagi sabaraha? Opatnya. Berarti tinggal sabagian deui, sabaraha bagian deui? Sabagian deui. Leres, sabahagian didamel naon? Lauh mahfud, nu kadua didamel naon? Kolam, nu katilu didamel naon? Aras, berarti tinggal hiji deui. Bagian anu terakhir ku Allah dibagi opat. Dibagi opat bagi bagian. Bagian kahiji ku Allah didamel akal
numata takalma luar biasa. Ya. Luar biasa. Sagala rupa teh sabab tina naon? Akal. Ya. Sabab tina ngakal, sabab tina akal. Tapi ka aya kendaraan sepeda naik jadi naon? Motor. Sarang modal. Naik jadi naon? Mobil. Naik deui jadi naon? Kareta. Beres tuh? Naik deui jadi naon? Kapal. Ya? Bisa. Naon? Di lautan deui bisa naon? Mengarungi samudra. Ya? Bahkan bisa ngapung ngawangau, ngawang-ngawang. Jadi naon? Pesawat terbang ku sabab naon akal luar biasa. Lajeng kedua didamel makrifat. Nya makrifat tetekan anu kuat ngeunaan kana buktina bari jadi tina dalil eta makrifat. Katilu didamel cahaya aras jeung caangna paningali. Ieu caang paningali urang tiasa caang. Dunia teh berwarna jelas aya nu hejo. Beureum kasuma bulau. Nya. Aya nu muncung. Aya nu depleh kitu nya. Haru-haru. Didama caangna paningali. Cahaya naon aras oke didamel naon caangna paningali lajeng didamel deui nu daun nahar caangna berang eta tina bagian nur anu katilu tinggal terakhir nu kasabaraha aopat ku Allah disimpen eta bagian nur anu kaopat dina gudangna dina handapeun aras sehingga Allah ngadamel ka Nabi Adam alaihis salam Allah ngadamel ka Nabi Adam tina naon taneuh Nabi Adam ka didamelna teh tina taneuh tina rupa-rupa jenis taneuh tina rupa-rupa tempatan taneuh taneuh India taneuh Mekah taneuh wah taneuh kitu taneuh kieu tak turunan anu rupa-rupanya aya taneuh beureum aya nu beureum pan turunan Nabi Adam teh rupana teh nu bodas wae aya nu hideung wae leres teh teras di eta taneuh teh ka iuhan ka hujanan ka panasan tetep turunanna Nabi Adam teh sok ka iuhan panasan ka hujanan ka bulusan leres teh Nabi Adam kitu didamel. Dinyawaan weringkesna mah Nabi Adam teh. Terus didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah ngadamel ka babu Hawa, terus dilebetkeun ka mana? Ka surga. Maka nur Gusti Rasul disimpen ku Allah dina subu Nabi Adam alaihis salam. Dina iga wakasan Nabi Adam. Sehingga malaikat teureun-eureun nutur-nutur ka Nabi Adam. Nabi Adam ka mana wae ditutur-tutur ku malaikat sabab malaikat kataji ku nur nu aya dina tonggong Nabi Adam alaihissalam. Ka mana wae Nabi Adam angkat angin malaikat nutur-nutur teu erat. Tewat. Tutur-tutur ka mana-mana oge. Nabi Adam teh jadi risi. Lajeng unjukkan ka Allah Gusti. Nah itu naon malaikatnya nutur-nutur wae. Gitu. Nutur-nutur wae itu naon. Saur Allah karena aya nur habibinya. Dina tonggok anjeun. Dina iga wakasan anjeun. Itu malaikat teh teurat naon. Pisah. Dina nur. Gusti Rasul nu aya dina tonggongan nu matak malaikat teureun-eureun nutur-nutur anjeun kumaha saur Nabi Adam atuh Gusti
entom dina tomo malaikat nutur-nutur wae abdi risi simpen we dipayuneun abdi sehingga malaikat teh ayeuna mah teh nutur-nutur tapi tiasa papayun-payun sareng abdi. Maka ku Allah nur Gusti Rasul dialihkeun kana ta'ar Nabi Adam alaihi salam. Ayeuna mah malaikat teh aya dipayuneun Nabi Adam. Pami Nabi Adam ka mana-mana teh malaikat teh unur-unuran. Heeh. Ya, unur-unuran we hatem malaikat. Salalawasna aya dipayuneun Nabi Adam alaihi salam. Kumaha saur Nabi Adam? Gusti eta malaikat ku kitu nepi ka kitu. Abdi oge penasaran hoyong tiasa ningal setiap saat kana eta nur. Kataji Nabi Adam oge ku aneh model malaikat nepi ka kitu. Maka ku Allah dialihkeun nur Gusti Rasul teh karena curug Nabi Adam anu mulia sehingga Nabi Adam setiap saat tiasa ningal karena keanehan, kaahengan, kehebatan nur Gusti Rasul. Oke nur Gusti Rasul lain ansaukur betah ngeunah nikmat dinaona ditingalina tapi nur Gusti Rasul teh teu liren-liren tasbih dikir kasaha ka Allah teu liren-liren maoskeun tasbih nyucikeun ka Allah subhanahu wa ta'ala wa kana adamu yasma'u lahu tasbihan azima. Nabi Adam lain ngan saukur tiasa ninggal kana kahebatan kaindahan nur Gusti Rasul tapi tiasa ngadangu kana tasbihna Gusti Rasul. Teras we Gusti Rasul maoskeun naon? Maoskeun tasbih. Lajeng dicicikeun dialihkeun ti Nabi Adam teh ka babu Hawa, Sehingga babu Hawa katinggalna langkung geulis. Keukeur mah geulis, katambah aya nur Gusti Rasul atuh katambah atuh tambah geulis tambah cahayaan tambah bercahaya tambah mancur saate babu hawa. Nabi Adam ninggal kana wajahna kana pameun teu babu hawa teh kasyamsil mudiah ibarat panon poe anu nyaangan moncorong pameun teu babu hawa teh. Lajeng Nabi Adam gaduh putra Nabi Syith alaihi salam. Ngalih teh ti babu Hawa teh ka putra Nabi Adam. Ka Nabi naon? Syith. Lajeng Nabi Adam janji ka Allah Subhanahu wa taala saur Nabi Adam moal pati-pati ngalih ieu nur anu mulia anu agung angin ka jalma anu agung angin ka istri-istri anu mulia anu agung numawi lungsuran Gusti Rasul mah dikawit Nabi Adam babu Hawa Nabi Syith dugi ka Said Abdullah Siti Amin Aminah sadayana jalma-jalma anu mulia sadayana jalma-jalma anu agung sadayana jalma-jalma nu diraksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres teu aya nu awon teu aya nu hina eueuh lungsuran Gusti Rasul eyang-eyang Gusti Rasul jalma-jalma anu biasa-biasa teu aya sadayana oge jalma-jalma anu agung jalma-jalma anu mulia Allah kumaha ngagungkeun karena keagungan Gusti Rasul demi ngaraksa ngajaga nami Gusti Rasul anu mulia.